warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa habibana wa maulana Muhammad abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammad wa safi'ina wa karimina wa maulana Muhammad al-habib al-mahbub ya rabba budu bismikal mamdu sahibi nasri wal futuh. Amma ba'du faya ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kapayunan sadaya para tokoh agama, alim ulama, para kiai, para ajengan, para asatid, para guru, wabil khusus kapangarsa pun lanjut Khadimul Ma'had Jabal Khair pangersa al-Ustad Jejen Jainal Muttaqin Haja Juli anu kupribados dipika cinta sadaya para tokoh aparatur pemerintah sipil militer pemerintah setempat anu kupribados dihormat para tokoh masyarakat, tokoh pemuda Karang Taruna sadaya jamaah Pondok Pesantren Jabal Khair anu alhamdulillah dina ieu saah biasa ngariung ngumpulung di majlis pamugia riungan urang sadayana sing kalebet dauhan sayyiduna wa habibuna wa maulana Muhammad. Saur junjunan, tidak ada suatu perkumpulan yang diisi dengan bacaan Al-Quran. Tidak ada suatu kumpulan yang diisi dengan bacaan sholawat. Tidak ada suatu kumpulan yang diisi dengan pembacaan maulid, riwayat-riwayat daripada keagungan Sayyidul Wujud Baginda Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada suatu perkumpulan yang dibacakan, yang disampaikan kebaikan-kebaikan para ulama, para aulia, para salihin, melainkan Allah Jalla Jalaluhu wahdah menurunkan, mengutus tentara-tentaranya kepada itu tempat. Yakini bahwa di tempat ini Allah mengutus tentara-tentaranya. Di tempat ini Allah mengutus tentara-tentaranya. Untuk apa tentara-tentara Allah? Allah utus ke tempat ini yang pertama untuk mengambil dosa-dosa jalmi nungariung di tempat. Sehingga tidak ada jemaah yang pulang dari tempat ini melainkan Allah ampuni dosanya. Yang kedua, tugas daripada tentara-tentara malaikat-malaikat Allah. Tidak ada suatu jemaah yang datang ke tempat ia anu bingung, anu susah, anu liar, anu jangar, anu loba. Kecuali Allah beri ketenangan di dalam hatinya. Abdi naros, apakah ibu di dalam ia saat emut karena hutang henteu dicopot ke tentara Allah. Hoyong muih di dia lunas bayar. Ini Masya Allah. Apa tugas ketiga
Allah tersebut, yakni menyebarkan kasih sayang di antara kita, sehingga perkumpulan ini nanti akan dipertemukan kembali di alam barzah dan di yaumul qiyamah. Ketika ayeuna urang nuju ngajeler ngagoler di alam barzah, aya nu ngetrok pantok ka abdi teh tok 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 tok. Assalamualaikum dibuka, waalaikumsalam. Ieu saha? Ieu abdi Ceija. Sareng saha? Sareng centin. Eta dipenggereung saha? Ceimas. Nu nyanak rantang saha? Cekokon. Ieu teh saha teh? Ieu abdi jamaah Halipangaosan di Jabal Khair. Oh, nah itu akan dipertemukan kembali nanti di yaumul qiyamah. Kenapa? Karena di tempat ini dibacakan Al-Quran sehingga mengundang malaikat-malaikat Allah. Di tempat ini, di kampung ini dibacakan sholawat sehingga mengundang malaikat-malaikat Allah. Di kampung ini, di tempat ini dibacakan manaqib daripada aulia para sholihin sehingga mengundang rahmat dan ampunan Allah. Tapi sebaliknya, suatu tempat dipakai maksiat, suatu tempat dipakai zalim, suatu tempat dipakai perbuatan yang mengundang benci Allah, maka yang datang bukanlah malaikat, bukanlah rahmat, tetapi yang datang adalah musibah. Yang kena musibah bukan hanya orang yang beribadah kepada Allah, bukan hanya orang yang bermaksiat, hatta kekasih Allah pun bisa-bisa kena. Ini masya, alhamdulillah, kurang biasa angkat kapangan di majelis pondok pesantren Jabal Khair. Naon hartosna Jabal gunung, naon hartosna Khair. Abdi maresep kana ngaran gunung-gunung. Bahkan di baheula bikin ka ayeuna teu leukeman gunung. Bahkan teu bisa sare lamun teu aya gunung. Jadi gunung teh gunung. Gitu ya. Insyaallah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Siap ngaos Al-Qur'an? Siap ngaos shalawat? Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sholli wa sallim daiman ala hamadan sholli liman ahmada wal ali wal ashabi wal ali wal ashabi yang
Sumping malaikat-malaikat Allah, sumping tentara-tentara Allah, nyandakan dosa jalmi-jalmi nu ngariung di patempatan nebarkeun katenangan kana manah anu lalieun. Gitu. Ibu daramang, fisikna damang, pesakna damang, pesak ieu pesak. Haraseup hareeng. Ini tapi insya Allah sumping ka majlis ngomong majlis nagi nami jabal. Naon jabal teh? Gunung. Naon hartina gunung? Hartosna gunung, ari gunung teh nyaeta ceuk bahasa Sunda. Ceuk karuhun baheula ari gunung teh gunung guru nu agung. Gunung teh guru nu agung. Guru nu agung. Sehingga orang kudu bisa belajar ka gunung. Bahkan para wali-wali Allah nyebarkeun agama, nyebarkeun Islam, tempat pacalikan kenging wahyu lamun nabi, kenging ayeuna ilham jalmi-jalmi soleh, para aulia Allah sadayana tempat cicingna munajatna nyaeta di gunung. Sapertoskeun junjunan Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anjeunna tahannus di hiji gunung nu disebut dengan Jabal Nur, lain Jabal Hoer. Lah bukan di Rasul. Jabal Hoer, Jabal Nur. Sehingga ketika baginda Nabi tahannus diam aurat wirid mun ayeuna mah tapak. Bahasa urang manaon? Tapak. Di Jabal Nur yang disebut dengan Guha Hiro, beliau menerima wahyu pertama apa? Iqra, Iqra, Iqra. Lalu Nabi Musa alaihi salam, ketika Nabi Musa alaihi salam menerima wahyu dari Allah Jalla Jalaluhu wahda, ketika beliau bertapa lamun bahasa urang mah nyaeta di gunung Turusina. Tuh salah dewa Gunung Turusina. Ketika Maulana Syarif Hidayatullah beliau diam di gunung Sembung, dan gurunya yang bernama Syekh Datul Kahfi anjeunna calikna ge di gunung nyaeta Gunung Jati. Gunung Jati. Masya Allah. Seorang wali pertama yang bernama Syekh Subakir. Itu Syekh Subakir diutus untuk dakwah ke Nusantara, menghancurkan jin-jin yang sangat benci terhadap ajaran Islam. Maka yang dicari oleh Syekh Subakir adalah gunung yang disebut dengan Gunung Tidar. Syekh Subakir bersama Syekh Jumadil Kubro pun yang dicari adalah sebuah gunung. Mempunyai putra yang bernama Said Ibrahim Asmaraqandi pun yang dicari adalah gunung.
gunung. Putranya Sunan Rohmat Ampel pun yang dicari adalah gunung. Mempunyai putra yang bernama Sunan Bonang. Sunan Bonang pun yang dicari adalah gunung. Mempunyai adik yang bernama Sunan Derajat. Nu dicari adalah gunung. Derajat. Giri Sunan Giri. Eta teman gunung Giri. Tong jauh-jauh ayeuna nu ngaran-ngaran wali nu aya di Jawa Barat. Sapertoskeun ayeuna Eyang Prabu Tajimalela ketika anjeunna munajat kepada Allah Jalla Jalaluhu wahda mencari ilmu kesaktian. Eyang Prabu Tajimalela mencari ilmu kesaktian aja lain teuleum ayeuna di jero laut, lain hiber ayeuna ka langit, lain kuat di kadek, tetapi bisa hiber Eyang Prabu Tajimalela bisa teuleum dina ilmu makrifat. Dina ilmu naon? Naon ari makrifat teh? Luka. Sok disuun gentara makrifat. Eta geuningan di kebon aya geuningan da Cirebon geuningan. Ini Eyang Prabu Tajimalela. Sehingga apa yang dicari oleh Eyang Prabu Tajimalela adalah gunung. Eyang Prabu Tajimalela pertama anjeunna ngalaksanakeun i'tikaf, munajat kepada Allah, khalwat, tapa. Di mana? Di hiji gunung. Gunung mana aja? Gunung nu aya di Caket Kores baheula. Gunung Puyuh. Baheulana mah sanes Gunung Puyuh. Tapi ketika Eyang Prabu Tajimalela anjeunna apa ceuk didinya ceuk? Kan? Munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Ceuk Eyang Prabu Tajimalela teh diriung kunaon? Ku manuk puyuh. Ketika dikir teh la ilaha illallah jadi imamna puyuh kabeh jadi makmumna. So, urang mah ceuk keur salat ge babola disalamkeurkeun ku jin sakarupa teh ngadon ngadon nyaring ka. Wali mah ketika salat teh jin oge cenah makmum ka saha? Kawali. Persis dengan baginda Nabi ketika baginda Nabi Mi'raj, lalu Nabi sampai ke Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ini adalah kiblatnya aku sama. Kiblatnya malaikat Allah yang ada di langit. Maka pada saat itu baginda Nabi sholat, maka seluruh penghuni langit yang ada di 7 lapis langit di seluruh alam ngiblat ngimam ngamakmum kasaha akan jeung Nabi lamar taqa baital ma'mur shalla imam lamar taqa baital ma'mur shalla imam wa qad dana mi rabbihi bahil jalil lamar takut ketika baginda Nabi naik Baitul Ma'mur ka Baitul Ma'mur sholat imam maka sholat kanjeng Nabi jadi ketika Eyang Prabu Tajimalela anjeunna calik kapungkurna mah sanes Gunung Puyuh duka gunung naon sangkan sanes gunung sangkan gunung lain di gunung
Lu gelap deui ce? Gelap deui ce? Aduh. Dari cana kudu gadohna ya tuh. Nih gitu pokoknya macam akhirnya dinamian gunung Puyuh. Teras eyang Prabu Tajimarela iberjek ka hiji tempat di payuneunana anjeunna munajat ka Allah Rabbul Alamin seueur merak di dinya dinamian gunung Merak. Tuh. Teras iber baginda eyang Prabu Tajimarela ka hiji gunung nu disebut Gunung Nurmala belesat teh aya cahaya di dinya disebut Gunung Nur cahaya Nurmala. Gitu. Teras ayeuna ka Gunung Tampomas. Gunung-gunung sadayana bahkan eyang Prabu Tajimarela lain wungkul ayeuna gunung nu aya di Jawa Barat nepikeun ka gunung nu aya di Sulawesi jeung ditapaan ku eyang Prabu Tajimarela. Coba lamun ayeuna akan ka Makassar nu apaleun itu hiji waktos abdi kantos ka Makassar ka Papua ceramah di Papua teh setahun setengah abdi. Di Hong Kong Cina itu Taiwan 2 tahun. Sebelum ka Sumedang bahkan ujung jomblo. Ya belum punya samuan gitu loh. Waktu itu masih single ya. Belum waktu single tuh nggak suka ngaji ke Sumedang. Jadi ke Cina itu ke Hong Kong itu sampai 2 tahun Pak. Ke Papua, pokoknya keliling Nusantara. Insyaallah. Jadi sambil abdi itu dulu itu resepnya musik hip hop. Jadi hip hop, you know hip hop. Jadi orang lain itu bilangnya ada abdi Sandes Ustaz. Orang lain itu artis gitu. Karena artis itu singkatan areogitis. Jadi ya seperti itu. Nah itu di Papua, di Hong Kong pulang dari Papua menikah. Setelah menikah baru 3 hari menikah langsung ke Hong Kong. Istri ditinggalin karena tiket sudah dipesankan. Akhirnya rencana kontrak itu 2 minggu di Hong Kong. Karena karek kawin 3 poe geus balik deui. Insyaallah. Tahu karek 3 poe singalkeun atuh. Ya Allah. Lebih kawan nih. Jadi sampai di Makassar ketika abdi ayeuna keluar terus abdinya ngagusur koper itu ngagusur koper ditanya Mas dari mana itu ke orang itu saya dari Sumedang. Oh Sumedang ya langsung oh ya biarin sama saya aja dibawa kopernya. Oh ya nggak usah di Sumedang itu ada makom leluhur orang sini Mas. Oh gitu siapa bukan Mas Bang siapa Bang itu Bang namanya itu di gunung apa itu Bang ya Gunung Lingga ya betul di sini juga ada bandara kecil namanya eyang Prabu Tajimarela. Siapa Prabu Tajimarela? Bukan itu mah nama bandara di sini Prabu Tajimarela. Siapa? Eyang Batara Tuntang Buana. Mas, jangan disebut Mas. Bang, jangan disebut Pak. Langsung kami teh kieu cuy. Sudah teh reksa salaman salam tempel. Teh kieu Masya Allah. Eta eyang Batara Tuntang Buana, eyang Batara Guru, eyang Prabu Tajimarela. Masya Allah. Nepikeun ka ayana anjana terus sampai puncak daripada munajat kepada Allah Jalla Jalaluhu wahdah. Eyang Prabu Tajimarela cari nyepen di Gunung Lingga. Naon ari Lingga teh eling kana waruga. Tina kecap man arofa nafsah faqad aroba wagun aroba faqad jahila nafsah. Siksa jalma anu nyaho kana dirina abdi yakin dan nyaho kana diri hese.
mata ilmu kasumedangan mah lain ilmu nu jago di kadek. Ilmu kasumedangan 33 ilmu kasumedangan karya daripada Eyang Prabu Tajimalela lain kuat di kadek, lain bisa hiber, lain bisa luncat, lain bisa telem. Lamun bener mah urang ayeuna bisa hiber manuk pijit pangjabona sakitu leutik. Lamun ayeuna bisa telem lauk impun oge jago telem. Lamun kuat di kadek rel kareta api ge kuat di kadek. Tetapi naon nya eta bisa telem naon tuh pang enak-enakeunana cicing di gunung maka itu gunung luhureun gunung aya awan luhureun awan tuh aya langit punten sakedik abdi ngaguar dina ajaran daripada kitab Eyang Prabu Tajimalela ieu naon namina botol yakin ieu botol yakin begini ngalah cow itu botolnya cair plastik itu emang bener sadarnya ki iya we atulah iya naon HP iya HP naon sababna pangna aya HP aya nu ngayakeun aja HP aya naon sababna pangna HP aya nu ngayakeun ayana botol diayakeun ayana HP ayana gelas ayana baki diayakeun usaha diayakeun nu jelema yakin nu ngayakeun ieu nu ngayakeun HP jelema geus panggih kitu jeung nu ngayakeun tapi yakin aya nu ngayakeun tuh ayana HP ge perkara nu leutik aya nu ngayakeun tuh kumaha ayana gunung teu ujug-ujug kecubul ayana 7 lapis langit putu langit eueuh diangan teu kurang ayana awan teu ujug-ujug aya nu ngayakeunana saha nu ngayakeunana Allah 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 Allahu Allahu Allah sehingga lamun jalma teu daek tafakur hese usul pikirna teh tong boroning ayeuna kitu aja bohong pencrong diri sorangan ngamaknaan man arofa nafsah fakod arofa rofa hirupna urang kunaon lamun hirupna son geus pupuh ayeuna kunaon kulis listrik karasa nu dicabat teh karanya katingalin teh listrik itu jieunan manusia listrik mah diolah digitu di ieu irupna urang kunaon ku ruh katempo teh ruh percaya urang teh aya ruhan percaya dan naon hirup perilaku kana listrik urang iman tapi kana ruh urang teu iman saha nu nyiptakeun ruh teh Allah Allah coba nah euceut teu hayang wawuh jeung Allah nah euceut teu hayang nyaho jeung Allah tiba heula diajar salat nepikeun ka ayeuna wawuh ka Allah teh karek kana lapan we alif lam wawuh ka Allah teh karek alif lam Allah nyebutkeun Allahu Akbar teh kabayang tah dina munara aya alif lam eta Allah lain eta mah lapan Allah lain saya ngaji ka dinya mah dieu nya lain ieu emang kudu kitu sehingga Eyang Prabu Tajimalela bisa usul di eta gunung Ringga hartina eling kana waruga man aroba nafsah faqad aroba rabbah didinya Eyang Prabu Tajimalela di gunung eta nyebutkeun ingsun medal ingsun madangan
kaulah lahir, kaulah nu nyaangan, kaulah lahir, kaulah nu nyampurnakeun. Jadi hiji ngaran kerajaan disebut kerajaan Sumedang. Tina kata ingsun medal, ingsun madangan, kaulah lahir, kaulah nu nyaangan, kaulah lahir, kaulah nu nyampur. Kela nyampurnakeun naon? Baheula mah teu aya Allah teh. Ayana ge naon? Sang Hyang Widi nomor 1. Baheula mah nyebutkeun teh lain Allah, tapi Sang Hyang Tunggal anu qul huwallahu ahad. Allahu Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baheula mah teu aya nu nyebutkeun Allah deh, tapi disebut Sang Hyang Taya, pedah teu katingali. Goib, panggoibna tinu goib, maha goib. Ketika datang para wali-wali Allah, maka Sang Hyang Widi ngarsakeun saha? Allah. Sang Hyang Tunggal saha? Allah. Bahkan ketika mereka beribadah sembah Sang Hyang Widi, ketika datang para wali Eyang Prabu Tajimalela tina sembah Sang Hyang Widi jadi sembahyang. Tina sembah Sang Hyang Tunggal jadi sembahyang. Tina sembah Sang Hyang Taya jadi sembahyang. Naon sembahyang teh? Salat. Naon cenah? Salat. Ajaranana lain baheula, lain teu bisaeun wali make ajaran Quran, lain teu bisaeun ajaran hadis. Naon sabab? Saking ku ajri baheula martelakeun teh dina bab awi we awi awi lalempang barengkok. Cik sadapuran seueur lempeng seueur bengkok. Seueur lempeng make tutur sudah. Tapi lempeng. Naon sababna? Sabab dina awi aya bubuku, aya bukuan. Naon bukuan teh? Naon bukuan teh? Catatan. Hasibu qabla an tuhasab. Pangna disebut awi teh naon? Awitan ngamimitian, kawitan ngamimitian. Awi teh aya bubukuan jerona teh kosong hati kosong teh sumum aya eueuh aya. Itu hartina aya anak eueuh nu ngayakeun. Itu aya nanti eueuh nu ngayakeun. Disebut eueuh babandinganna. Eta bahasa awi jeung dipesek tahu gadun. Awi eta awi nepikeun ka hirup jelema teh lalempang naon sababna? Ngagaduhan buku teh naon? Catatan. Cing ingat di diri Quran aya nu nyatet sa malaikat raqib guru nu agung saha nu agung teh atuh? Allah. Dugikeun ka Eyang Prabu Tajimalela ngagaduhan putra. Eyang Prabu Lembu Agung, Eyang Prabu Gajah Agung. Di Gajah Agung ngagaduhan putra Eyang Prabu Pagulingan ngagaduhan putra Sunan Guli. Ngagaduhan putra tah eta Prabu Pagulingan di mana dah kerajaan anak nu dipilarian ku anjeunna nyaeta gunung di daerah Cipamengpeuk nu dingaranan Tenjo Nagara. Gunung deui wae. Tenjo Nagara Cipamengpeuk. Eyang Prabu Gajah Agung putra Prabu Tajimalela. Nu dipilarian ku putrana naon? Nyaeta gunung. Bahkan ketika Eyang Prabu Tajimalela bade maparinan jabatan kapala putrana nepikeun ka aya kecap Dharma Rarajaan, nepikeun ka aya kecap Situ Raja. Itu di mana sayembara nyaeta di gunung wae, di gunung
ketika ngantun ngajirikeun kerajaan di Cipameng pegunung Tenjo Nagara. Aya dongengna pangna disebut Tenjo Nagara, Tenjo Layar. Mau didongengkeun ke ngadongengna di harikeun ngaos di Tenjo Nagara. Hayang apal ona aya di. Tuh. Nebikeun kanaon terjadi tak kaburu ayeuna perang. Eyang Prabu Gajah Agung perang. Punten aja ya, nu nami-namina ya aja terang hayang muruk terang. Saha hayang muruk teh? Raja saha patihna? Gajah Mada. Aja terang Raden Wijaya. Masya Allah. Putrana Raden Wijaya. Nu ngadirikeun kerajaan Sriwijaya itu teh orang Sunda. Ya. Putra Eyang Jayadarma, Eyang Jayadarma teh putra Eyang Prabu Darma Kusuma. Darma Kusuma putra Eyang Prabu Darma Siksa, putra Eyang Sanghyang Janapati Galunggung. Anu ngaluarkeun bahasa hanahuni hanamangke tan hanahuni tan hanamangke. Naon hartina hanahuni apal henteu? Sarua abdi teh apa? Hanahuni hartosna hanahuni teh moal aya ayeuna lamun eueuh baheula. Itu ayeuna teh kulantaran ayeuna baheula eta. Handina urang ulah hilang karena sejarah. Eyang Prabu pagulingan ngagaduhan putra. Saha nyaeta Sunan Guling, eta Sunan Guling ngadirikeun di kerajaan di mana di Ciguling. Ngagaduhan putra saha nyaeta Eyang Tirta Kusuma atana pi Eyang Heupeul Isuk ngadirikeun di ayeuna Padepokan mun ayeuna mah pasantren nyaeta di Gunung Kareum. Gunung Dewa nya. Ngagaduhan urang kali istri ditikah ku putra Eyang Siliwangi ngadirikeun kerajaan di mana di Talaga Manggung Gunung Dewa ini. Ngagaduhan putra istri Ratu Inten Dewata ditikah ku Kangjeng Pangeran Santri Gunung disebut Gunung Santri. Kita Gunung Cupu teh Gunung Pasarean gede teh Gunung Cupu teh Gunung naon gitu. Gunung Cupu. Gunung Dewa. Ada apa dengan gunung? PT bapak-bapak di termasuk lalaki itu dipikaresep teh naon teh? Gunung deui. Ya. Dan hirup di urang teh naik ka gunung turun ku melaan gunung. Masya Allah. Iya gunung. Masya Allah. Gunung Kangjeng Pangeran Santri. Eta Kangjeng Pangeran Santri ngagaduhan putra dieuceuk saha putrana teh Prabu Gesan Ulun. Anjeunna dicarina di gunung didaya gunung. Nya laras teh. Gunung teh. PT ayeuna aya pangarsa guru urang sadayana di ngadamel pesantren di mana di gunung dinamian Jabal Khoer. Naon hartosna Jabal gunung, naon hartosna Khoer. Leuwih alus pisan Khoer teh. Lebih baik Khoer. Khair. Masya Allah. Dan yakin tempat ini akan menjadi kebaikan. Menjadi kebaikan. Bahkan di dia sok dialuskan sholawat nariyah. Leres. Punten di mangkar ayah pangrasa anu. Anu itu mama dan anu itu putra mama Sati digetur. Pamiye pangrasa mama Eyang tu bagus bakri bin mama Eyang tu bagus sehat mama sempur. Itu lamun itu pangrasa mama Eyang si bapak. Itu apa oha? Itu ieu pangrasa mama Kiai Muhyiddin. Ieu teh
sarios uyutna Bapak Ridwan Kamil. Itu Mam Hidin ieu pagelaran. Anjeunna mah eceuk abdi gaduh kitab-kitab karya-karya anjeunna. Anjeunna mah eceuk Mam Hidin ieu ya uyut Ridwan Kamil, Pak RK, Pak Gubernur, Pangluhuran sepuh, gitu, enak, aja, enak. Anjeunna mah ketua Hizbullah, pesantrenna pertamana di Limbangan, diburu, ku Belanda, ditangkap, di penjara, akhirnya dikeluarkan bukan Kangjeng Pangeran Sumedang. Ketika dikeluarkan oleh Kangjeng Pangeran Sumedang, di paparinan piwara ngajaga masjid. Anu ayeuna pagelaran anu di pagelaran di Masjid Agung. Gitu, nikah ke orang Sumedang. Jadinya nikah. Terus gitu lompat anjeunna ka mana? Ka Subang. Ngada marleuy nikah. Jadi itu tapi ruh jihadnya sangat luar biasa. Menjaga bela agama, bela negara. Putra pertama anjeunna wafat ketika kejadian Bandung Lautan Api bersama M. Muhammad Toha dan Muhammad Ramdan. Lebih ke kain ayah jalan Muhammad Toha dan Muhammad Ramdan. Itu kejadian pas wafatnya terjadi ketika wafatnya putra pertama daripada Mama Eyang Muhyiddin. Oh, ulama bahwa itu Mama Muhyiddin, Mama Muhyiddin. Ya, gua ambil lalu diterangkan ini itu Habib itu yang mulia Sayyid Al Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib bin Syekh Bakar bin Salim. Aja. Ngagaduhan murid sekaligus besan. Nyaeta Maulana Sayyid Al Habib Ali Al Jubri. Habib Ali Al Jubri eta anu tengah je. Eta teh nyaeta besan. Sekaligus murid buminan papayun-payun di Darul Muslima di Tarif papayun-payun buminan besan. Anu paling dia nyaeta Abuya Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki Al-Hasani radhiyallahu anhu. Pangarsa Abuya ieu pangarsa gua Manunjaya. Lamun manakibna Mama Muhyiddin itu pangarsa Mama Muhyiddin lamun ngaos teh nyaeta ngaos kitab Ukudulujen. Nawas kitab teh dikidungkeun. Dikidung dihalang Mama Muhyiddin mah. Bapak pocong. Pokona mah kitu lah. Dikidungkeun baheula mah Sumedang teh. Itu masyhurna Sumedang teh. Wah, baheula mah serap atuh. Sumedang teh pasantren balak di Sumedang gudangna pasantren baheula nepikeun ka ayeuna Kangjeng Pangeran Sumedang mah ngadamel pasantren teh lain ngumpul di Sumedang di Tasik pesantren Cipasung, pesantren Condong, Riyadul Ulum, terus pesantren Cigaontang, pesantren Banjar, pondok pesantren Suryalaya, Masjid Agung Kota Tasikmalaya, Masjid Agung Singaparna, Masjid Agung Mangunreja, Masjid Agung Manunjaya, Masjid Agung Malaka, Masjid Agung Rancaikek, Masjid Agung Masjid Agung Tanjung Sari, Masjid Agung eta sadaya wakaf-wakaf Kangjeng Pangeran Sumedang. Itu wah masyhur baheula mah Sumedang teh. Masyhur. Mama Muhyiddin itu bangsa apa? Itu. Mama Muhyiddin. Nah, sholawatna dia bangsa ama Mama Aang karomah bangsa anu kapumpurna masantren di mana masantrenna nyaeta di Kiai Ahmad Samii Mama Cidera. Aya opat Ahmad Nusami sasarangan masantren ka Mama Kudang Sujai. Terang Mama Kudang Sujai. Terang teu. Mama Kudang Sujai teh muridna Mama Eyang Sobari terang. Mama Eyang Sobari teh muridna Sayyiduna Abah Khalil terang. Abah Khalil teh muridna nyaeta Syekh Nawawi terang. Syekh Nawawi murid Syekh Ahmad Khatib Sambas terang.
muridnya si Ahmad Zaini Dahlan terang, murid Al-Imam ada Suki terang, Al-Imam Al-Batul. Masya Allah. Ya Bu, pangersaanmu masangren opataan naon ka Mama Ahmad Syafi'i. Ari Mama Ahmad Syafi'i teh rerencangan Mama Ahmad Zakaria nyeta Mama Rete. Sareng Mama Ahmad Jarkasi Mama Cibaduyut. Itu Mama Ahmad Syafi'i kamana ka Mama Sujani. Tah Mama Ahmad Syafi'i ngakeduhan putra Mama Gentur. Masangren di Mama Ahmad Syafi'i. Eta mah geus puntennya ngadulang layangan di kebon. Dicare ku masyarakat jang sia ngadulang layangan. Dan eta mah ngadatna parasaan. Kumaha ngadatna kabeh tak disepekan ka arewe atuh nebikeun ka ulang ngapungkeun ka mama. Nebikeun ka akal kalapa disepek kagak kencang teh akal kalapa. Mun si ujang itu ulah cenah ngapungkeun teh. Takal kalapa ge kajarungkeun. Allah. So, orang ngobor ngajar lu. Wah. Ya, Mama Gen. Ketika Mama Gentur hadir di haul yang mulia Al-Habib Umar bin Huda atos di payung. Ngagoler itu di tengah jalan teh anjeunna. Ngagoler. Ketika anjeunna ngagoler, lungsur tak teni baheula. Bilang nyarana peskol, nyana bedil. Hah? Terus sudah mama angkat dan bisa eta mah bedil jeung disulap digitukeun aja. Nah, mari leuy eta bedil. Mari leuy. Ieu saha itu cenah putra Mama Gentur. Anu di mana di Cianjur teu atakeun tong diganggu. Teu aya nu ngaganggu dihalang ku teh edit. Amalanna naon sholawatna. Gitu. Amal sholawat Nabiya nyaeta amalan malaikat muqarrabin. Amalan malaikat muqarrabin. Nu maos sholawat Nabiya bakal dicumponan pangabutuh, bakal dihampura dosa. Bakal dilobahkeun rezeki. Timbul pertanyaan geuningan abdi maca sholawat Nabiya angger teu boga duit. Aya duit kudu ngalamet heula. Sagala rupa ya aya di dieu geus sok sholawat antara abdi wala recik dari sok sholawat antara sok hoyong mobil ani geus boga encan keur ngaos sholawat sok hoyong gaduh atos heueuh gaduh atos duit. Ayo kabayar utang, geus kabayar utang. Ya, beja, sok sholawatan cibeto. Bahkan orang kudu buburu ka gunung dina pada istiqomahna. Kade ulah aya bahasa kieu nanaonan urang sholawatan abring-abringan ngaji ka ditu ka dieu anggar urang mah duit hese. Aya nu kitu aya. Nu sholawatan tapi duit hese aja. Anggar urang mah sholawatan tapi anggar dagang ke covid mah teu payu. Aya nu kitu aya. Anggar ayeuna sholawatan cenah anggar budak bedegong we aya. Kade ceuk. Ieu janji ti Allah. Ieu janji ti Allah dijunjungan kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu aya jalma nu maca sholawat kecuali dijabah doana ku Allah. Bahkan hiji sholawat dibalas 10 kahadean ku Allah. Hiji kahadean, lamun hiji kahadean dibikeun di dunia keneh wah geus misalkeun ku Allah hiji kahadean sholawat dibikeun ka urang ka dunia digantikeun ku martabak teuing sabaraha ratus hektar sabaraha kabupaten dan martabak. Ieu ganjaran sholawat. Terus kunaon pangna teu diijabah atuh doa urang teu dibikeun ayeuna. Ye, abdi sia teu boga jamaah. Rajin sholawatan. Baheula tambah jalma teu boga aslina sia teu. Tukang dagang kana ieu kana naon? Produk. Sholawatan. Geus pokona mah susah bisa. Ngilu we pisanan jeung abdi. Jarah we jarah jeung sholawat jarah. Datang ke abdi, masa abdi doakeun saya punya anak sekarang mau
sakarupa aja ayeuna beungharna cenah. Beunghar bisa. Geus beunghar lah. Kumaha aja saking beunghar sholawatan. Mobilna loba aja. Sibuk manehna gitu duit lima poe aslinya sih aja. Geus sholawatan eureun. Ngayakeun pangajian, manehna di mana kayak biasana aya eureun ayeuna mah. Pangarsa cenah alikeun we pangaosan biaya acara di abdi mah ku pangarsakeun teu tiap saminggu sabulan sakali 5 juta tah merek abdi yang pengajian mana iban di abdi tiap malam Senin ayeuna kumaha ceuk ai ngaji sholawatan sodako zakat duit loba aja halus kene ya tong di pembuaran hanya jadi tong ini apa halus kene miskin getol ibadah loba duit karena ibadah ya aja hidup di alam dunia mah lain loba duit teboga duit tapi nu jadi ukuran mah ibadah percuma kurang dijadikan jelema beunghar bro dijuru bro dipantau naraya di tengah imah lupa ribuk loba-loba tekalebo duit loba sawah lega motor Honda mobil Toyota dahar di Ampera jeung tulang iga tapi sare teu tibra dahar teu mirasa bulan malam ngadenge beja salaki kagoda ku budak SMA kapanggih WA SMS-an Bapak ieu saha ieu mah Kang Udin nah fotona awewe ya Allah ukuranna ibadah kade ceu boga salaki ayeuna penghasilan atuh jika aekeun usaha teh sakarupa atau menikeun ka ieu teh hari anu nu penting mah urang ayeuna adem ayem dina masalah ibadah teh. Halo. Ya, baca. Ya, terakhir aja ya. Kan abi teh sholawatan nya dikeun jeung jaaknya. Ya. Terus nongkrong jalan ada susah-susah wae mah gitu. Atuh ustaz mau payu gitu mah. Betul atuh. Geus cenah tong sholawatan, tong jalan cenah ari kitu keneh masih dianggap susah cenah. Lah, betul. Si Aceh dikerasakeun maot. Alhamdulillah. Baik teh maot nanti bi, jeung nusuk jalan ka urang nih. Masyaallah. Ya jadi ibaratkeun jeung sebelah kanan maot jalma anu sok sholawatan tapi tara boga duit. Gitu jarak tapi usaha hese. No ieu jalma beunghar tapi tara ibadah. Bahkan mangaruhan naon maneh ngaji kan itu kali abring-abringan di sedih anggar we sia teh dahar mah lain ku abring-abringan ku sanggup ya heuh itu baik teh doana maot diduburkeun malam pertama nu miskin tarangna anu miskin betul ngaji sholawatan malam pertama aya nu ngetrok Assalamualaikum dibuka saja mengirim kasur spring bed ngirim bed cover Masya Allah ngirim guling ngirim bantal ngirim lampu ngirim dia geningan aja para kita geningan tembok geningan di kamar tempelan dengan awal tempelan wah segala rupa kalau dah ngirim asik segala rupa tapi kecil jalma anu beunghar tapi tara ibadah. Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Dibuka aja malaikat munkar nakir. Sayyidina Umar saja Sayyidina Umar ningali wajah malaikat munkar nakir sakitu jagoan wah kalau pertah aya ngadegek nepi ke tangan sia cenah ka urang dasar wajah itu Sayyidina Umar moal malaikat nakir dikupingkeun ku Sayyidina Ali cik Sayyidina Umar mah galak cik lamun datang ku malaikat munkar nakir ditanya mah buka kumaha cenah adat moal dari sarekan malaikat ku Sayyidina Umar saking galakna eta setan geus sieun ka Sayyidina Umar setan sieun aya urang mah ku setan teh dipikaresep sia mah cenah babari digodana itu Sayyidina Umar nubeung harta ibadah masyaallah teu boga nanaon sia euceun da boga kieu teu disarakohkeun boga sawah teu dimakafkeun boga kebon emas teu bikin kareuceum ye ulah silau ayeuna siri ku ibu-ibu nu loba emasna tapi teu wani ngajual sagram jaga bangun pesantren nu kaum silau kan aya nu kieu nikeun kareuceum dadah geuleung salah aya nu kitu aya dadah mun punten permisi punten nepikeun ka ngangkos hayang rek macet geuningan aja insyaallah Allahu akbar mikir ngewongkeun naon eta mas insyaallah tiap ramu ieu di alian ngeureun mah bareuli punten abdi anu jamaah sok iring jarak kayak Prabu Taji Maela kamari nganjurkeun ye nepikeun ka waktu sarita jarak kayak Prabu Taji Maela yang seureun ya pusat-pusat kurang mana naon gitu eta setiap pamor dibelikan emas aslinya aja ya kamari nganjurkeun lah waktu kamari diurus situasi kamari abdi orang kieu sugan yang dibawa emasna henteu diparpuskeun cek anak-anak aslinya kumaha ka jelema model ayeuna loba emasna teu wani ngajual 1 gram 2 gram keur ngabangun pesantren. Ngajual 1 gram ge anu jadi sakeun kali mas asli. Mas asli ya ayeuna mah loba ibu-ibu teh karone mas palsu eta teh. Asli nu 70.000 saluntuy teh geuningan. Saluntuy 70.000 teh berat kabeh pikeun ka dieu atuh. Ya Allah, aja. Iya, lu itu masih aja ya Masya Allah, di alam kuburnya tinggalan sih nama. Kawan nu ngirim sama, kawan nu ngirim bantal, kawan asal kalau nu ngirim kemana sih kan susah nih kalau disiksa. Kuman rajin sholawatan tapi nu ribeut teh geuningan. Insyaallah aya bidadari ngetok pantong. Assalamualaikum. Sama saya abdi bidadari anu burung maca sholawat. Pansaur Kangjeng Nabi lamun maca sholawat bakal diberi bidadari. Tah bidadari teh teu diturunkeun ku Allah teh di dunia, da Allah teh nyaheun ka maneh. Lamun ayeuna diturunkeun di jabah doana di dunia mah bisi-bisi maneh teu kuat ke bakal kufur ka Allah. Bakal teu bisa nyukuran nikmatna. Itu Allah saking nyaah maka teu diturunkeun teu dibikeun di dunia akhirat teh dibikeun Allah saking nyaah ka urang ieu teh pangna urang sakingnya apa meureun maca sholawat itu ieu teh neng teh galeulis teh kane api sumuhun kane tidak biasa di mana tuh maca jalma nu maca sholawat bakal diberi bidadari di hari dia di sana di alam inum ta'an tahta بالحور يوم زحام صل على باقي الأنوار عين اليقين
Rabbi mudah-mudahan orang siasir maksud yang berdosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sareng pribados malam aja setiap malam Jumat Kliwon pamit teu aya kegiatan di dieu. Ya, sekali deui pamit teu aya kegiatan di majelis. Itu masing-masing setiap malam Jumat Kliwon diantos kliwonan di Majelis Mahabbatul Aulia Pasarean Gede di Makom Pangeran Santri. Di Makom Pangeran Santri pribados ngadamel majelisna anu dibangun makomna majelisna Makom Tos Rengse ya. Majelisna Tos Rengse didamel rutinan setiap hari Rabu pada duhur pamisasihan nama setiap malam Jumat Kliwon ngaos yasin wa qina tabarok shalawat nabiyyah sallallahu alaihi gitu kan.